Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Alhamdulillah kanca tepang di sarang Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Mangga kanca sok ah. Madep. Ulah hilap kopi oge lalawuhna supados anteng kanca. Kumwae kasadayana kanca Abah nu milandep mikaresep kana dongeng Sunda. Sakuliah dunya pokona mah gak aya guna sarang mangpaatna. Atuh sateuacan oge dilajeng Abah ngahaturkeun nuhun ka Pustaka Jaya kiblat buku utama anu parantos masihan widi kanggo Abah ngadongeng ngalajengkeun ieu hanca. Mangga nyengakeun kanca waliwis bodas yasana Bapak S. Sukandar. Kamari teh kanca parantos dugi ka kanca dangu sadayana. Tu Bagus Marjan nu harita keur jongjon lalagedayan. Lain deui ngarenjagna barang ngadenge nu nyorowok teh. Pangpangna mah eta ngadenge pokpokanana. Ku kituna gentak manehna nyampeurkeun ka hareup sarta memeh manehna nanyakeun naon-naon, ngagentak diharewasan ku pasrajak. Yen ieu jalma teh ti cabang Bungin Batawi. Ari ngadenge ngaran Mas Daro disebut-sebut. Jojo pudingding bae manehna teh ngambek. Ah, duit ka dinyanya kanca. Mangga. Urang lajengkeun. Aeh. Sini dulu, Bang. Tu Bagus Marjan ngagupayan. Lantaran pamikirna lamun bener ieu jalma teh musuhna Mat Daro, sugan we atuh bisa dijieun batur. Komo mun mireungeuh borongongongna mah pantesna teh hebat naker. Ai, moal apa sih? Manehna bari nyampeurkeun ka Tu Bagus Marjan. Eh. Sopan dikit, Bang. Kan ini juragan Tu Bagus Marjan. Upas rajak ngabejaan. Capek? Ini yang namanya juragan Tu Bagus. Ai, kebeneran nih. Aye bejumpe orang gedean. Manehna ngahehe. Bari nyolongkrong ngajak sasalaman. Geus kitu mah. Bus manehna ka jero sarta langsung ku Tu Bagus Marjan dibawa ka kamarna. Bogoh we. Barang mimiti rek dibawa ngadongeng oge. Jojol mata gede hate. Lantaran tetela manehna teh musuh na Mat Daro. Malah jeung Bang Bokek oge beunang disebutkeun satru kabuyutan. Waktu didongengan
Yen mat daro teh sobat nak si Wali Wisbodas. Maneh nak jojohohoa kue nangtang-nangtang si Wali Wis. Nepi kasih salam jeng si Gombar. Ting torojo nyelampurkeun. Lantaran disangkana tu Bagus Marjan teh keur pasea di kamarna. Dasar aye namanya si ribut. Di mana-mana pasti ribut. Tapi aye belum pernah dipenjundangin ami siapapun. Bener nih, bener. Bekalin dapat rezeki nomplok nih. Manehna nu memang bener ngarana Bang Ribut. Nyakakak bari nepak-nepak dadana. Sombong sia. Si Gombar ngagarentes bari ngadilak. Atena jol-jol kasih geng we. Barang mireng petalaku na Bang Ribut musem-musem ieu aing. Lah kak, urang ka tukang deui. Si Salam setengah ngahuit bari metot leungeun si Gombar. Hariwang bisi matak ngajadikeun ribut. Kan cadang nilik petalakuna Bang Ribut memang bener-bener matak gigis nu borangan. Kontan harita keneh oge kutu Bagus dijieun pagawe, malah dijieun gegedugna pisan minangka gagantina si Demung. Sarta harita mah nepi ka peuting oge taya kajadian naon-naon. Ngan isukna Bang Ribut geus mimiti nguliyeng bari dianter ku si Mail. Bakuna mah ngadatangan pangeusi lembur kepuh nu baroga hutang ka tu Bagus Marjan. Dina unggal nyogrog oge terus bae manehna bebekis sarta hohoak. Yen saha-saha nu melid kana mayar hutang ka tu Bagus Marjan pasti beuheungna bakal diparieuskeun. Ogoh we tumerapna ka urang lembur teh. Sakedeung oge jojol ngarasa gempeur we teu pupuguh sarta metak hariwangeun teh eta ku bari nyabit-nyabit si Wali Wisbodas. Pokna teh lamun kapangih geus moal talangke deui pasti bakal digebot satengah pae. Kanca dangu sadayana anaheg teh kadenge pisan ku Haji Sabri. Ogoh we matak ngajadikeun reuwas oge. Atuh tumerapna kasangkon tebina tinu direrab beungeutna sarta disebit daun ceuli. Harita keneh oge sanggeus manehna mentas idin kalawan maksa ka pajantuk jeung ka Haji Sabri. Jerat bae manehna ka pipir terus muru susukan garing nu brasna ka Tegal pangangonan tea. Sedang si Misja nu memang harita kabeneran keur aya di dinya. Geus ngabelecet ka jero lembur nu maksudna deuk mancing Bang Ribut supaya bisa dibawa ka Tegal Pangangonan. Kabeneran, harita teh Bang Ribut keur ngoceh di imahna Padori. Si Misja nyamperkeun tapi ti kaanggangan. Bari calakatak, calakatak manehna nyeungseurikeun. Bogoh we, tumerapna ka Bang Ribut. Jojol matak usia we ngahudang amarah. Si Misja digupayan supaya nyamperkeun. Tapi si Misja kalah ka mereupan. Bari terus hut-het sorangan. Tebeda we tinu nangtang perang. Pecingan lu. Apa lu? Ha? Cari mampus ha? Bang Ribut tanpa perah dengan puluh saat bayi mudag. Orang kaya. Si Misja rikat ngajorelat serta terus manehna meleteng kalabah Tegal Pangangonan. Memangna rada anggang ti lembur. Hehehe. Ayo, aing udah gari bener mah siawani. Si Misja bari ngagorowok. Bari hek nongengan. Lantaran hari tateh Bang Ribut ngarandeg. Rada horeamun meren. Pedah nu diobrotna lumpat kanu suni. Aduh aduh, manye. Dirodok lu. Bang Ribut ngebelesat deui mudag. Tapi barang nepi kalabah Tegal Pangangonan. Kalawan teu katiten saeutik oge, belesat we aya nu nyampeuk ti gigir. Bari langsung ngadagorkeun peureupna kana careham. Tuk. Badan Bang Ribut nepi ka nyangeyeng ka gigir. Tapi ari jajatena mah tetela. Manehna teu gampang-gampang bisa diragragkeun.
Ari tahu ge ngagentak manehna gilek ngatuhu. Mang serodgen suka tuhuna ka tukang. Breh. Hiji jirim ka tembong make dangdanan saules hideung. Geus tegwe dina pikirna. Yen moal salah deui, ieu teh nu disebut wali wis bodas tea. Sidik dina lebah dadana aya gambar wali wis bodas keur hiber. Sampret lu. Lu ngebogong si ribut, ha? Bang ribut bari ngegentak ngabalieurkeun beungeutna. Lantaran kabireungeuh peureup kenca lawan teh. Tayalian ti sangkon geus ngadius deui deuk mino ngadorong carehamna. Hodok kalah kaya capek dulu. Naon perlu lah Ardi ka nantang-nantang. Pas si wali suaras, ha? Sangkon bari rikat luncat. Lantaran harita bang ribut kabireungeuh ngalalapkeun badana. Barengan ngang serotgen suka tuhuna kaharif. Bari nyamberken tenggelan dengan katuhuna. Masalah deui dek ngabajek bincurang. Hahaha. Gue nih. Gue jagoan nih. Gan bagus. Apa lu ngerti ha? Hah? Belum kenal. Ame bangkotannya. Cabang buginya. Bang ribut bari ngegentak ngang serotgen suku kencana kaharif. Sedengken perip kencana ngadius dek ngadagor careham. Kilak sangkon ngadengdeken sirahna. Tapi bang ribut ngadiusken perip katuhuna. Ngabarengan ngang serotna suka tuhu kaharep. Sangkon teleh kesit. Ngegentak manehna ngagilakken badana. Kagigir dina gerakan tampele mepet. Kaprot. Tonggong dampalengan katuhuna ngahancap punduk. Oh. Jago cibarang bungin teh. Teburung ngagerung. Bari kontan ti jongklok. Tapi ari hojah napa. Tetela mata kaget. Harita oge manehna sakilat nyamberken. Peureupna kagigir belah katuhu. Bogo we. Temis deui. Geduk bae. Keuna pisan kana kekemplong sangkon. Sangkon ayeuna mah. Nu ngagero. Bari badana ngadadak nyangeyeng kagigir. Belah kenca. Rasai nih. Bongkotan cibang bungin. Bang ribut bari ngagentak ngagilek katuhu. Sarta bari ngahayatkeun dampaleungeuna deuk dipake ngabajeg bincurang. Rokaya sangkon rikat ngajengkatkeun suku katuhuna. Langsung ditarik ka tukang. Ngabarengan gilekna badan nyerong ngatuhu. Bogo we. Ari breh teh sirahna bang ribut taya aling-alingna dihandap. Atuh tumrapna ka bang ribut. Lain deui ngaranjugna. Barang tetela sasaranana ngaleungit. Ngagentak manehna ngahadangkeun dua leungeuna kaluhur. Lantaran ijiranana pasti sirah manehna anu bakal jadi bulan-bulanan diketik ku teunggeulan lawan. Tapi manehna tetela salah ngitung. Lantaran sangkon harita kalah nunjulkeun tur katuhu. Tuh, kana pisan ngahanca tarang. Aduh. Bang ribut ngagero. Sirahna ngalengak. Bari dua leungeuna ngaheat ka handap deuk dipake ngahanca tuur. Bogo we. Mangrupa kasempetan nu kacidah hadena pikeun sangkon mah. Ngagentak manehna ngagunakeun tenggelan kembar. Majedak kana sirahna. Bareng jeung bang ribut ngagerung deui. Bari dua leungeuna ranggah kasurung ku gerakan refleksna tuur kenca sangkon sakilat baranghakan. Nu teu mis deui. Mino ngahanca tarang. Aduh. Bang ribut ngagerung lambat naker. Ngabarengan badana nu ngegeblag ka tukang. Aut, abis meraker, jago cibang bungin teh, oi. Ayo, gerhudang deui. Sangko nangtung, bari badana ngajega, nyerangkeun nuker ngabebengkang. Setan lu, apa lu kire, gua udah kojor, ha? Bang ribut bari ngegentak ngagurinjal hudang. Tetela kanca,
daya tahanan mah lain hampas-hampasin. Sarta tanta parah dengan sabrut baik manehna narajang. Berep nangat dius, nu dibarengan ku hiji luncatan. Bari jeng mancokan tu urna. Kusabrehan oge, raku teh hebat, lamun seg benang teh. Tapi sangkon, nu memang nak ges ngerti. Kumaha kehebatan anak panarajang nu jadi lawan. Ngekentak manehna ngekilok, ngegunakan gerakan kuda lumping ngepot. Jebron! Tampal sukuna, tersalah deui ngahancak kana iga burung lawan. Aduh! Bang ribut ngegero. Tulang igana karasana meniting derek-dek kawas nuparotong. Ya ba, rasa seueul ngadadak nyelek kaluhur. Urang teh mar atuh ribut. Sangkon ngahehe mapanas jadi lawan. Ai. Bener-bener wah. Mau ngejagoin, ha? Ha? Bajingan tengik? Hayo. Bong ribut bari sabrut dewe. Ngirimkeun jurusna nu diwangun ku leungeun katuhu. Rengkeun leungeun kencana geus ngangkang pikeun dipake cadangan. Puguh we, cek sabi kang ribut. Sangkon bari ngagentak ngalalapkeun badana ngagunakeun gerakan kunyuk nyumput. Dius. Ramo-ramo leungeun katuhuna nyebrut dina gerakan bangonyok cerok. Rokaya sakali ieu mah Bang Ribut teh memang cingeus. Manehna rikat narik su katuhuna ka tukang, ngabarengan gerak leungeun katuhuna deuk dipake ngagagalkeun gerakan bangonyok cerok. Sangkon ngagentak narik deui leungeun katuhuna, tapi Bang Ribut cukup ringeus. Asa dibere lolong kerang kosong, ngagentak manehna ngasrodkeun su katuhuna dikahareupkeun deui. Kabarengan leungeun kencana dihadangkeun dihareup pikeun ngajaga hojahna leungeun katuhu nu jadi lawan. Sedang suku kencana sakilat ngajengkat maju ka hareup dibarengan ku gerakan leungeun katuhu ngirimkeun peureup buleud nu deuk ngahancak palipisan. Rokaya sangkon oge cukup ringes ari kana pibahayaeun mah. Kalawan sakilat naker lep manehna nyumputkeun jirimna dina gerakan ku yang ngelok. Kilap ngenca. Ngabarengan ngang seroda suka tuhu ka hareup. Tuh. Si ku katuhuna ngahakan iga burung. Bangsat lu. Bang ribut ngegorowok. Tapi sakilat manehna geus bisa narik suku kencana ka tukang. Sarta tanta parah deui. Hiu. Cedak. Tenggelan leungeun kencana geus hasil bisa ngahancak kana pundukna sangkon. Aduh. Sangkon ngagero, bari satekah pola nahan badana supaya ulah nepi ka tikus ruk. Bareng jeung eta, jelelat, tur ka tubang ribut deuk nunjel kana sirah sangkon. Marita keur semu tungkul, rokaya. Sangkon ngagentak narik sukencana ka tukang. Hiu tu. Tenggeulan kedetna geus bisa ngahanca tur lawan. Srong. Ayeuna sukencana dikahareupkeun ngabarengan nyuruntulna bareup ka tuhu. Nu teu mis deui ngahancak kana beuteung. Bang ribut ngahanyu bari badana ngajaregjeg ka tukang. Bogoh we sajongjongan mah Bang Ribut teh nepi ka ngaheungeu lantaran ngarasa eungap ka bina-bina. Sarta kakarage manehna deuk meta tur ka tuh sangkon geus ngakeduk manten kana hulu angeuna. Tapi sanajan kitu, ari hojahna mah tetela, teleungit-leungit. Sakilat manehna ngangsrodkeun suku kencana, nu saterusna disusul ku ngangsrodna suku katuhu. Sedang jurus-jurus leungeun kenca jeung katuhuna disabrutkeun ka hareup patutur-tutur. Ku jalan ieu, manehna boga angkeuhan, pikeun nutup gerakan nu jadi lawan. Orokaya. Sangkon ge lain teu surti. Karena gerakan Bang Ribut nu memang bener-bener hebat. Manehna rikat luncat ka gigir ngagunakeun gerakan kuda lumping ngepot. Jebron. Bang Ribut ngagerung deui bae. Sabot kitu, kilap sangkon malik. Sedang Bang Ribut oge sanajan kaayaan keur ngandung kanyeri anu pohara, rikat manehna malik sarta teu antara parah deui. Sabrut bae manehna ngasupkeun jurus kembarna nu patutur-tutur. Pikirna geus nekad yen sejak ancur-ancuran. Eleh meunang kumaha engke
Tapi ari ngayakeun panarajang mah ulah kapiheulaan kunu jadi lawan. Sedangkan sangkon kanca, barang mireungeuh gerakan nu jadi lawan. Anu tetela geus ngawur, sasatna geus leungit temah wadina. Manehna seutik oge teu ngejat, tapi ngagentak dua leungeuna dipake newak peuteuyanna Bang Ribut. Ari gep, ari poreat bae, dadana Bang Ribut geus teu bisa disalametkeun deui. Beunang dihanca ku dua dampa suku. Tobat. Akhirna Bang Ribut ngoceak bari badana ngoleab ka tukang. Sabot keur kitu. Lebat. Kareret ku juru panon. Sangkon ngagentak Malik. Ari breh teh. Kanca dangu sadayana. Geus teu kudu tatanya deui. Lantaran sidik nu anyar datang teh musuh. Sangkon langsung we ngadiuskeun peureupna dina gerakan jurus paksimui. Nu diteruskeun kana jurus colok. Atuh nu ditarajangna nu tayalian ti si Gomar. Nu harita datangna kadinya teh lantaran dibejaan ku si Mail. Memang lain sakali dua kali manehna nyang hareupan jurus samodel kitu teh. Sarta nu kumanehanna geus diaku kaampuhanna. Kukituna ngagentak manehna luncat ka gigir beulah katuhueun nu jadi lawana. Ngahembatkeun panakisna ku leungeun katuhu bari jeung nyamberkeun peureup kencana ngabarengan gilekna panon sangkon. Leuwih awas kana naon-naon nu bakal dilakukeun ku si Gomar. Manehna sakilat ngagilek nuturkeun posisi lawan. Nabarengan narik leungeun katuhuna sarta langsung dipake mapag pigelang leungeun kencana si Gomar. Sedang leungeun kencana rikat ngaheat dipake ngabuk pigelang leungeun katuhu si Gomar. Nuker waktu tadi dipake nakis. Tuh. Meh sawaktu pisan dua pigelang leungeuna si Gomar beunang dihanca ku tenggelan kepang. Kribal. Pigelang leungeun si Gomar, dua anak ku sangkon terus dicarek. Bareng jeung eta, cerebat. Tur sangkon nu beulah kenca mancok ka hareup sarta teu mis deui ngageduk ngabeset hulu angen ku gerakan rimbas. Si Gomar teu beda we tinu ngahanju. Bari badana ngagigeug. Teu ngajarek jeung soteh. Lantaran pigelang-pigelang leungeuna masih keneh dicara ku sangkon. Sabot kitu, jerat. Sangkon moreatkeun badana ka luhur. Jebron. Dua dampal sukuna ngahanca dada si Gombar ku gerakan kalau ngampih. Nu geus teu kudu disangsrikeun deui kahebatanana. Si Gombar ngagerung. Blak, badana nangkarak bengkang. Bareng jeung eta, korejat. Bang Ribut hudang, ret kasangkon nuker nonggong. Tata parah deui, jerat wae manehna luncat. Nu maksudna deuk ngerekep punuk. Rokaya, pancadria sangkon nu memang kacida seukeutna. Sakedet netra manehna geus bisa mastikeun yen bakal aya naon-naon nu deuk ngalakukeun gawe demit ti bongohna. Harita oge, barang ku manehna karasa hiukna angin nu nebah kana punukna. Gentak manehna dongko bari nunyeulkeun sikuna ka tukang dina gerakan kalajengking nyeureud gapruk badan Bang Ribut nyampeuk tuh siku sangkon ngahakan hulu angen. Bang Ribut teu beda we teu ngaheujeun sarta samemeh manehna bisa naon-naon sakilat sangkon ngagerakeun dua leungeuna ka tukang sarta kebeneran ngarawel kana beuheungna jurelat. Dambal suku katuhu sangkon meta di tukang dipake nejeh binturang Bang Ribut. Bari ngabarengan gerak dua leungeuna dipake narik beuheung. Nyatu salah deui, poreat bae badan Bang Ribut ngaliwatan badan sangkon. Gobut bae tibeubeut.
mangka-mangka ditande pisan ku badan si Gombar harita keur nguniang deuk hudang. Nya lumayan jadi si Gombar nu pangripuhna lantaran katiban bobontot hirup nu antukna duanana tingkaroseh patumpang tindih. Bajingan lu, emangnya lu pengen kojor mengkali, ha? Bang ribut bari ngagentak ngorejat hudang ambakan anak mani ngorok tebeda we tibagong dipencit ciceren ngandung amarah anu pohara. Wah bener bang kurang odaran we sekalian tuman si Gombar pipiluan nyorowok bari korejat manehna hudang seret mesat bedogna serta langsung disabetkeun ka sangkon rokaya jerelat aya nu luncat ka hareupeun si Gombar bari ngahadangkeun bedogna. Tang dua bedog diadu nupikeun si Gombar mah lain deui ngaranjugna dumeh teu katiten ti tadina sareungkeun nu ngahalangan nu teu hayalian ti si Misja sanggeus karuhan manehna hasil ngagagalkeun gerakan bedog si Gombar kurawit bedogna kahandap nu maksudna deuk ngabeset dada rokaya si Gombar oge lain deui cingeusna manehna rikat mundur ku jalan narik suka tuhuna ka tukang hiup bedogna dihembatkeun kahanap tang bedog si Misja beunang dihanca bahkan tingku tarik-tarikna si Misja nepi ka ti jongklok sedang bedogna terus nyuruntul cerem congona nancep kana taneuh. Modar si setan si Gombar ngahaha bari ngahembatkeun bedogna pikeun narok sirah si Misja nu posisina harita keur nyungkruk ditahan ku bedogna nu nunjel kana taneuh. Tapi hadena we si Misja teu gugup nyaho in sirahna keur diancam saseukeut bedog nu jadi lawana. Anehna sakilat ngaragragan badana ngabarengan gerakan bedogna nu deuk ngarampalkeun binjurang lawan. Oguh we si Gombar jadi lain deui ngaranjugna manehna kapaksa ngabatalkeun maksudna jorelat bae ngajaul ka tukang lantaran pamikirna kadongdora bisa meulahkeun hulu oge ari bari jeung sukuna aya nu ngabuntungan mah. Nama ke ngejat Gombar lain hempek atuh geura beulahkeun hulu aing si Misja ngahehe geunah seuri korejat manehna hudang sigana teh nyarse naker teu sieun ditarajang lantaran congo bedogna geus dicolocoskeun ka hareup si Gombar gana-gana wani deui narajang mah piraku teu ditiru beuteungna setan sia tong cengar cengir sakeudeung deui oge nyawa sia ditudut ku aing si Gombar bari rengap ranyug pokona mah ambek nyedek tanaga medek eleuh eleuh. Nah sia teh geus jadi makal maot kitu paling-paling malakal maot ka jajaden deuleu bisa soteh ngahangu kena jawa batur bane we ngabongohan si Misja namalang bari popokanana teu wudu matak nambah-nambah ka gedurna amarah nu jadi lawan setan sia rasakeun ye deuleuh ayeuna oge ditarok ku batok sia si Gombar ngajorelat luncat ngabarengan gerakan bedogna nu bener-bener deuk ngahanca sirah ceker sia tah ku aing paling-paling oge dibuntungan deuleuh si Misja namalang berikat ngangsrodkeun suka tuhuna ka hareup semunga tuhu ngagunakeun gerakan serong geus kitu jerelat ngajengkatkeun suka encana ngabarengan gilekna badan kabeulah kenca sedeng gerakan bedogna terus ngaheat ka handap bener-bener deuk ngabuntungan sukuna si Gombar nutu merapna ka si Gombar teu wudu matak ngaranjug deui bae. Monyet kolot sia si Gombar nyorowok bari rikat ngejat tiba baranting sedang si Misja saeutik oge teu mereka sempetan ngagentak manehna nyusul tepus ku bedogna nudeuk nyabet cangkeng rokaya si Gombar oge puguh lain lawan nu babari dipacikeuh mireungeuh bedog nudeuk nyabet kana cangkengna teh ngagentak manehna narik suka tuhuna ka tukang ngabarengan gerakan bedogna nu ngahiu ka handap tang bedog si Misja gerakan anak digagalkeun malah leuwih ti kitu mamalana lantaran bedogna teh nepi ka ngagulu prak lesot
tina panyekelna. Lantaran benturan bedog nasi gombar teh es tuning nganung tanaga nu kacida hebatna. Oh, sia goblok. Sia ayeuna modar teh. Si gombar nyorowok bari nyamberkeun bedogna kana sirah. Oro kaya. Si misca oge moal mikeun lamun sirahna kudu coplok tina beuheungna. Ku kituna. Rikat manehna ngalalepkeun badana nabarengan ngang sorod suku katuhuna jadi sajajar jeung posisi suku kencana. Kyuk tu. Siku si gombar nuker nyekal bedog teh dipabuk ku leungeuna leungeun kenca. Bareng jeung eta. Kyuk tu. Urip katuhu si misca geus teu bisa disingkahan deui. Ngakeduk kana hulu angen. Si gombar ngagerung bari badana ngajarek jeung ka tukang. Sedeng leungeuna nuker nyekal bedog roesan dihandap. Aya oge alusna. Lantaran si misca teu sologoto terus narajang. Manehna kalah kopwe nyokot bedogna nu tadi kung siragrag. Montong wakil beri hati, setan. Si gombar sakilat luncat, bari nyebetkin bedogna. Jadu si misja nu harita masih keneh dongko, ngegewat ngehadangkin bedogna kaluhur. Tang! Dua bedog diadu deui. Hiu! Urup kenca si gombar, dek ngadagor palipisan belah kenca. Tapi si misja, ngegentak ngebalirkan bengetna. Ngabarengan gerak bedogna nu ngaliwat kabelah katuhu. Dek ngabeset sarubakna dada. Rokaya. Si gombar ngegentak narik suku katuhuna katukang. Sedeng bedogna langsung disabetkeun ka handap. Trang. Bedog si misca digagalkeun gerakanana. Kiu. Crot. Meureup kenca si gombar ayeuna mah teu mis deui ngahancak kana palipisan. Aduh. Si misca ngagerung bari badana kontan ngageblag. Sedeng bedogna ngaguluprak lesot tina panyekelna. Dasar sia teh kudu modar. Si gombar ngahaha bari ngahiukeun bedogna deuk ngahanca sirah si misja nu harita kaayaanana keur nangkarak. Kanca dangu sadayana. Tapi kawasna bae. Si misja teh tacan nepi kana pastina. Kudu paeh dina leungeun si gombar. Lantaran sabot bedog si gombar ngangkang keneh di luhur. Sakilat ayan ngolebat luncat tinu bala. Sarta langsung ngadangkeun bedogna. Trang! Bedog si gombar teu laju gerakanana. Malah manehna nepi ka ngajarejeg ka tukang. Lantaran daya tahan nu ngahadang teh tetela lain lalawarakeunan. Manehna nu tayalian si Kanjun. Nu emangna masih keneh tacan ingkah tikepuh. Sabut kitu jeung deui aya nu luncat tetela si Jae. Dina leungeuna geus ngabar bedog. Sarta teu antaparah deui. Hiu bae disabetkeun ka si Gombar. Nyapogu lain deui si Gombar ngarasa gugupna. Geus teu panjang mikir deui. Cerewet bae manehna ngejat ngajauhan. Untuk ngejat sia, arinya mah jago. Si Kanjun nyorowok, bari ngajorerat luncat, ngabarengan gerak bedogna. Cerewet deui, dua anak narajang babarengan. Ogo, we, sageprakan oge, si Gombar teh jol-jol ngarasa ripuh, dihurup kutiluan. Sarta nu tingkat pangabisana teu bisa dianggap remeh. Goreng-goreng oge, murid pajanari, sayahuna di kampung Jumin. Sedengkeun sangkon kanca, harita keur patutunggalan jeung Bang Ribut. Galungananana tetap lemor lantaran Bang Ribut tacan daekeun mesat bedogna. Sarta dina hiji kasempetan, nu dianggap kacida hadena, Bang Ribut ngolebat luncat ngagunakeun teunggeulan leungeun kencana deuk dipake ngababuk puhu ceuli. Sedengkeun leungeun katuhuna ngan ukur ngangkang minangka cadangan. Sangkon cingeus. Yen puhu ceulina jadi sasaran lawan. Rikat manehna ngangsorodkeun suku katuhuna ngabarengan gerakan leungeun katuhu dipake nakis. Tapi memang nage. Tenggelan Bang Ribut teh ngan saukur mangrupa pancingan malulu. Sakilat manehna narik leungeun kencana. Bareng jeung eta, hiuk. Tenggelan leungeun katuhuna deuk gahanca sirah.
tapi sangkon rikat ngelolepkan badana dina gerakan kuyang ngelok kode banget kagigirin anak ngagunakan gerakan tampele mepen kiu tuh warup katuhuna temis doi ngedok buar tulang iga aduh bang ribut ngagero tapi sana jangan gitu ari hojah namah telengit ngagentak maneh nak malik ngatuhu ngabarengan ngangsrod suku kencana sedang tur katuhuna langsung ditunjalkan tersalah doi tuh ngehancak sirah sangkon nu memang harita ker semu-semu dongko. Sangkon ayo nama nunga dadak lendeng sabot gitu hiu bang ribut ngehembatkan tenggelan anak cedak ngehancak kana tak-takna lantaran sangkon ngegentak ngebalirkan banget na sangkon ngegerung deui perikontan bluk maneh nanang kuban hehehehe kajar lo bajingan bang ribut ngehehe bari ngejengkatkan dampal suku na bikin ngejejak sirah menjadi lawan oro kaya kanca sigana geus teu bisa wala kaya soteh sangkon nu geus boga rasa yen dirina deuk terus dihanca ku bang ribut kagentak manehna ngagorentelkeun badana dina gerakan baligo murag wuguh we lain deui bang ribut ngaranjugna lantaran ngagorentelna badan sangkon teh kalebah manehanana pisan sarta samemehna manehna bisa ngejat tenggelan sangkon geus ngecudak manten ngahancap bawa jegna aduh sompret lo bang ribut ngejarete itu beda we ti kudang adat sebut gitu kerejat sangkon hudang serta langsung ngadiusken jurusna jebron ngahancap dada aduh mati koe bang ribut ngegorowok ngabarengan badana ngegeplag ke tukang tapi tetela kuat nate lantaran harita keneh oge, manehna ngagentak ngorejat deui hudang. Sahan wadar teh ribut. Sangkon bari ngahehe. Bajingan lo. Bang ribut teu antara parah deui, sabrut bae narajang. Nu maksudna deuk ngarempageun dada. Hawa tajonganana meunang hiuk ciciren dina tanaga nu kacida hebatna. Kalawan teu ngarubah kuda-kudana. Sangkon sakirat ngagunakeun tenggelan kedetna dina ulin madi. Warahan ti pajantuk. Tapi lain deui sangkon ngaranjugna lantaran tetela. Sakali ieu mah bang ribut teh kacida kuatna. Leungeuna kalah katerus we nyuruntul tureg-reg-reg. Ku kituna sangkon ngagentak maju salengkah. Des! Dihanca deui. Kakara ayeuna mah aya hasilna. Bang ribut ngagero bari ngagentak narik deui leungeuna. Jerat, manena luncat kagigir, bari nyamberkeun dampal sukuna. Sangkon rikat ngagilek nuturkeun posisi lawan, bari ngahembatkeun tenggelanana, deuk ngahancak muncangan. Rokaya, sagiat naker bang ribut narik de sukuna, ngabarengan badana nu ngagilek malik. Hea, dampaleuna geus meber nyangigir, deuk ngahancak beuheung. Tapi sangkon, ngagentak ngalalepkeun badana dina gerakan waliwis mandi. Hiu. Ramo-ramo leungeun katuhuna dina gerakan bangonyok crok deuk nobroskeun hulu angen. Bang ribut ngagentak mundur bari ngahiukeun tenggeulanana deuk ngagagalkeun gerakan bangonyok crok. Sangkon rikat narik deui leungeuna bari ngabarengan nyebrutkeun peureup kencana deuk nyatok gado. Tapi bang ribut sakilat ngabalieurkeun beungeutna ngabarengan gerak leungeun katuhuna dipake nakis. Krokaya sakilat naker gerakan bangonyok crok nyuruntul deui deuk nobros beuheung ngan kapaksa gagal lantaran bang ribut ngagentak ngajaul ka tukang pikeun nyalametkeun beuheungna tapi sangkon saeutik oge teu mereka sempetan rikat manehna ngajorelat luncat bari nyamberkeun peureupna bang ribut ngagilep nyerong sarta maksudna mah pigelang leungeun sangkon deuk ditewak rokaya peureup kenca sangkon saeutik oge teu katiten ngatius sarta teu mis deui ngadagor kana careham tapi tetela kanca bang ribut kuat nateh kabuktian manehna ngan ukur ngagigeg syuk deui peureup sangkon deuk ngahanca careham tapi sakali ieu mah bang ribut teu ngarobah kuda-kudana rikat manehna nakis nu maksudna deuk ngadukeun kakuatan deungeuna sareng sangkon nu memangna geus ngarti kana maksudna nu jadi lawan cudong manehna luncat ka gigir bari langsung ngahembatkeun tenggelan katuhuna ngejolna ti gigir pikeun ngahanca beuheung bari cedak
Sangkon lain deui ngaranjugna. Lantaran mirengeuh daya tahan nu jadi lawan teh bener-bener hebat. Disangka bakal ngalengak teh atawa sakurang-kurangna ngajengjehe. Ieu mah kalah ka Malik bari nyebrutkeun peureupna sarta teumis deui ngacobrod kana luangan. Rasain boh. Wong ribut nyorowok bari nyebrutkeun deui peureupna. Gamak dulu. Kakara sakitu mah ribut. Sangkona malam bari ngagentak ngajorelat ka gigir. Ngagunakeun gerakan kuda lumping ngepot. Jebrod. Dampal sukuna nejeh kana kekemplong. Aduh. Bang ribut ngagero bari badana ngajarejeg ka gigir. Kilap sangkon Malik. Sebrut. Nyusul tepus ku jurusna. Tapi bang ribut ngagentak ngageserkeun kuda-kudana. Bros. Perup sangkon ngan ukur ngahanca angin. Bareng jeng eta. Hiu. Perup bang ribut dek ngadagor careham. Sangkon rikat ngagilek bari nakis. Duh. Dua lengan diadu. Sarta sakali ieu mah. Bang ribut ngerepeng oge. Ngan barang dek dicarek sangkon ngagentak. Bang ribut narik deui. Sarta langsung ngadiuskeun perup kencana. Duh deui. Kusangkon ditakis kulengan katuhu. Setan lu. Bang ribut bari ngajaul ka tukang. Kakara ayeuna mah kumanehna karasaeun yen kakuatanana nu jadi lawan teh memang lain hampas-hampaseun. Sedengkeun sangkon sakecap oge teu nembal. Dius bae manehna nyebrutkeun jurus unur-unur museur nu maksudna hayang geura ngarengsekeun patelakna. Tapi kanca, bang ribut nu ayeuna mah geus cukup nganyahokeun. Kumaha kakuatan nu jadi lawan? Manehna teu gana-gana waninakis. Malah ayeuna mah kalah ka terus jojorelatan nyingkahan panarajang bari ngintip-ngintip lolongkrang kosong pikeun males narajang. Waktu bang ribut ngadiuskeun panonjokna dumeh kabireungeuh nu jadi lawana kawas-kawas rada meleng. Sangkon sakilat luncat ka gigir bari ngahalangkeun dampal sukuna dina gerakan kuda lumping nejeh. Tapi sakali ieu mah bang ribut cingceung oge kubuhan geus boga pangalaman meureun. Sakilat manehna Malik bari ngahembatkeun tenggelanana. Tuk, temis deui mumuncangan sangkon beunang dihanca ku tenggelan kepang. Aduh, sangkon ngagero bari rikat ngejatkeun dampal sukuna. Tapi gerakan bang ribut leuwih kesit. Manehna ngagentak ngarontok kana beung sangkon sarta terus dicekek satakerna. Ogu we. Sakedapan mah sangkon teh mani gegelegepan. Teu beda we tinu titeuleum. Beungeutna ngadadak geuneuk sarta panona tiburial buncelik. Lantaran jalan napasna kacandet. Aduh kanca. Cak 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 cak. Ieu carita urang pungkas heula kanca nya. Insyaallah enjing jaga ning geto. Ieu hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina widi Gusti masih kena dipaparinan Yuswa. Hatur nuhun kanca. Hatur nuhun. Ieu carita urang tunda di hanjuang siang, tenden di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun, mangsa datang sampeur deui. Hatur nuhun, hatur nuhun. Hapunten, hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.